Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tebang dangu di sarang bidang dongeng Sundanya. Urang dongeng dieu, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantun jajar carios Jaka Sagara si anak ke laut. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabaraya anu satya manco kandongeng Mang di mana we ayahana mugia. Sadayana teh aya dina kasehatan lahir sinerangan batin dilalancarekeun sagala rupinanya tong hilap dirojong ditaroelan tombol subscribe. Atuh Mang oge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados tinjang kolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun deui kumaha terasna ieu carita Jaka Sagara si anak ke laut. Sok kaparayun sadayana. Geunaan saya barate anu geus mabahara lain ukur tepi ka sisuk marawungkul. Tapi ka para jago jeung jawara anu lihana sarua pada panasaran loba anu mariluan caturkeun di wewengkon anu jauh ka pilemburan. Pernah nanti di pasir cadas aya anu keur kunaon catur we dua urang jalma. Nu saurang mah geus aya umuran kawilang lalaki kolot. Nilik tina kayana mah geus sakitu kakolotanana. Bukna geus tetukuhis bulu-buluna ge geus barodas kabeh. Tapi ari awakna mah henteu katingali ting ripuh masih keneh gagah we. Ari eta lalaki kolot teh baheula mah kasohor mangrubakeun jago anu pinunjul anu katalahna teh Ki Darma Reksa. Ari kiwari mah geus dihila eureun makalangan milih ngasingkeun diri we di eta pasir. Sedengkeun lalaki anu saurang deui mah masih keneh ngora. Umurna kira-kira 18 tahunan. Eta lalaki ngora teh tayarian di Suteja, muridna Ki Darma Reksa. Tah kitu Ki, basa abdi ngalangkung ka piremuran ngadangu bade aya sayembara. Ari anu disayembarakeun teh nyaeta wanu jagelis rupa putrana Ki Barusa, katelahna teh Ratna Antika. Malih mah saurna Ki Barusa teh marupakeun jago kolot sakaligus jago sayembara. Saha Ki Barusa? Mohon Ki telepat anu bade ngayakeun sayembara teh nyaeta Ki Barusa. Ke pula ge asa kungsi ngadenge kana eta ngaran teh. Baheula basa kula keur makalangan. Nya kabejakeun. Aya jago ngora nu ngaranna teh si Barusa cenah. Sok sanajan jeung kula mah can kungsi paambrok, can kungsi panggih. Ukur kadenge we ngaranna. Sumuhun Ki, tiasa jadi Ki Barusa anu ayeuna bade ngayakeun sayembara teh Ki Barusa anu kapungkur kasohor sawaktos ke guru makalangan. Sawaktu baheula makalangan teh loba jago anu kasohor. Nya kaasup si Barusa. Ngan bae ari ceuk itungan kula mah baheula. Ukur aya 3 jago anu pangonjoyna teh bisa kasebut jago anu pilih tanding. Di antara anu 3 teh meureun kaasup kula sorangan. Ari anu 2 di mah nyaeta Ki Sariban jeung Nyi Kintring. Nya najan eta Nyi Kintring pangawakan awewe tapi kaasup jago anu pinunjul. Tah gitu. Nya ku kituna eta ngaran Ki Barusa teh kula ge kungsi ari ngadenge mah. Nah maneh teh ieu teh arek miluan sayembara. Leres Ki, abdi bade ngiringan sayembara. Mudah-mudahan we atuh kenging idin ti Ki Guru. Terus terang abdi teh panasaran. Sakaligus hoyong nguji pangabisa we anu salami ieu yakinkeun di dieu. Ya syukur-syukur saupami abdi teh kenging unggul na eta sayembara. Tangtos abdi teh panginten bakal gaduh pamajikan. Jadi gitunya jadi maneh teh arek miluan sayembara. Nyampek arek miluan mah kula mah moal arek nyarek
Moal arek nitah eta mah hak maneh. Tapi kula oge satuju lamun maneh miluan karena eta acara sayembara. Nya pasti bakal loba jago jeung jawara anu turun gunung di dinya waktuna nguji sakaligus ngabuktikeun pangabisa maneh teja. Nya nuhun we atuh ari Ki Guru ngidinan oge ngarojong mah. Kukituna abdi teh enjing mah bade angkat we Ki ngajugjug ka kampung Ciwaruga sejangiringan sayembara. Bek arek milu mangan kade teja. Memeh indit miluan kana eta acara sayembara teh. Kula teh rek bebeje heula ka maneh. Hiji kade ulah somong, ulah adigung adiguna. Kena maneh teh geus nyangking sapinuna ilmu ti kula. Nyaeta ilmu anu pinunjul, ilmu cadas lumut cing ajian guntur lebur sakeuti. Ajian anu kakaraku kula diyakinkeun segala cicing di dieu. Tah kaduana kade ilmu teh ulah dipake salah, ulah dipake sangeunahna bikeun nanda sasama. Lamun lawan maneh geus teu walakaya omat, ulah wani-wani nandasa. Katiluna kade maneh teh kudu waspada, ulah rasa maneh, ulah boga anggapan maneh asa pangjagona pangunggulna. Laju nganggap enteng kasakur pilawaneun maneh, eta teh mangrupakeun kalemahan. Sok sanajan kula boga kayakinan ilmu nu geus dicangking ku maneh teh susah pikeun pitandingeunana. Tapi kapanan di luhur langit masih keneh area langit. Nya can kajeung bisi di luareun teh masih keneh lobaan leuwih gagah sakti batan maneh. Nuhun Ki, sumuhun. Non rupi anu nembe disanggemkeun ku jisim abdi tang tos bakal diestokeun pisan. Abdi oge nadapi duana we ti Ki Guru. Sok sanajan teu dipenta oge. Angahna nu jadi guru mah teu waleh ngaduakeun ka maneh. Teja, mudah-mudahan we maneh teh bisa unggul na eta acara sayembara. Nya kula ge miharep lamun seuk maneh hasil menangkeun eta nyeratna Antika, ngandung harti maneh teh bakal boga pamajikan. Kula oge bakal ngilu senang, bakal milu bunga lantaran hayangnya kesian maneh ngalaki rabi. Sok komo nebikeun ka boga katurunan an oma teja. Lamun maneh diparengkeun eleh henteu hasil alias gagal henteu jadi jawara dina eta sayembara. Omat ulah kuciwa, ulah boga hate dendam lantaran kapan jodoh pati bagja jeung cilaka teh geus aya anu nangtukeun. Urang mah darma lakoni bae. Gitu cenah eta amanat ki darma reksa teh atuh sute jagi ukur ungut-ungutan we tanda nganyakeun. Mangga cenah naon rupi anu disanggemkeun teh bakal digugu. Tinggal nunggu poe isukan we cenah bakal lumampah ninggalkeun eta pasir cadas. Pianti para jago atau jawara anu hayang miluan kana eta acara sayembara teh saanyana mah loba. Malahan mah anu hanti bisa kana ilmu silat oge. Paksakeun maneh ge hayang miluan, tapi barang dipikir deui nanaonan cenah. Kala kasosoroh kojor kang ngaranna teu boga pangabisa. Sedengkeun anu dising hareupan teh pasti para jago jeung jawara anu boga pangabisa anu luar biasa. Caturkeun ayeuna mah salah saurang jalma anu teu bisa kana ilmu silat, tapi boga kahayang sarua we panasaran hayang miluan, hayang meunangkeun hadiahna sayembara nyata nyiratna Antika. Ari eta jalma teh tayalian ti Juragan Surya.
anu dumuk matuh di lembur Ciaro. Manehna mah teu ari erek miluan mah langsung mah cenah. Da puguh ge sieun atuh teu bisa nanaon, tapi arek nitah bade gahana wae nyaeta Ki Sukmo. Jawara bayaran anu salala ieu teh ngabade gawe ka Juragan Surya. Kieu ieu teh Sukmo. Saenyana mah nya kami teh hayang miluan kana eta acara sayembara. Kan bae geus kapikir kapan kami mah teu bisa kana ilmu silat teu bisa nanaon. Lain harek menangkeun hadiahna kalah ka meureun cilakan waya. Kukitu nah kacurung ku kahayang hayang nyanding nu geulis nyaeta Ratna Antika. Wayahna maneh teh kaitu nya milu sayembara. Keun lamun menang teh bakal dibere hadiah kuku kami. Ngan eta hadiahna nya Nyi Ratna Antika kudu dipasrahkeun ka kami adek dikawin. Seumpamana abdi kedah ngiringan kana eta sayembara monggo. Terus terang abdi oge penasaran. Margi eta sayembara teh tangtos bakal diiluan ku para jago jeung jawara anu sumpingna teh di mana-mana. Ngabdi salaku jago teh tataroetan hoyong ngebuktikeun abdi teh anu panghebatna. Bakal ngengengkeun eta sayembara. Pokokna mah si Deno, si Montok, si Geulis teh bakal kebantun disanggakeun kanggo juragan. Nya alus ari kitu mah hari maneh sanggup mah Sukmo. Nya mudah-mudahan we atuh maneh teh bisa mawa eta si Geulis, si Ratna Antika, si Renok, si Eplok Cendol. Lantaran kula ge kabita anu cenah geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Pokokna mah juragan mah percanten wae kang abdi. Eta si Donto pasti bakal kebantun. Namung kedaemut saupamana abdi kenging nyaeta tiasa nyanggakeun eta si Donok, si Donto Nimas Ratna Antika ka juragan. Juragan ge ulah ilap abdi kedah diporsen dipasihan hadiah anu ageng. Atuh pasti ku kami teh bakal diporsen, bakal diberi hadiah anu lain saeutik. Kangaranan kami sugema mah pasti kami oge bakal ngarti, maneh ge bakal sugema. Nah iraha eta sayembarana teh juragan? Ari cenah mah 3 poe deui ti ayeuna. Kukituna cikra ini nya bisi kaburu lat manten. Nya lamun nepikeun ka lat manten teh maneh teh miluan sayembara. Nya manglebarkeun bisi kaburu kagondol ku batur. Entong selempang ngabdi encing pasti bakal miang. Sabada masuk menyanggupan matuh Juragan Surya teh mana teh bunga berijing gede harapan susukanan we cenah eta badegana teh bisa menangkeun sayembara. Nganung harti bisa mawa nu geulis Nimas Ratna Antika teh bisa kagonol. Sok sanajan acan karuan masih keneh lamunan, tapi mudah-mudahan mah cenah jadi kanyataan. Urang caturkeun di ayeuna mah di lembur Ciwaruga. Mang Utun jeung si Jaka Sagara oge sarua wae keur ngobrolkeun ngeunaan sayembara. Kabeneran si emak anu boga warung sekaligus anu kacicingan ku si Jaka Sagara jeung Mang Utun teh keur ini teh keur neangan balanjaan. Atuh jongjon we Mang Utun jeung si Jaka Sagara teh ngobrol. Jadi kumaha yeuh? Kapan Mang teh hayang miluan eta acara sayembara jang? Ari arek miluan acara sayembara mah nya hampek we. Ku uing oge mah arek dicarek mah arek dihalangan. Ari emang mampuh mah kumaha maksudna jang? Nah ujang teh bet ngomong sarupa kitu ka Mang. Nya atuh kapan Mamang nu hayang miluan acara sayembara teh nyapek we. Mamang ari mampuh mah yang hareupan jago sayembara jeung para pamilon. Kapan Mamang anu hayang hadiahna oge
Mamang anu kudu gelutna oge lain uing. Alah jang. Mamang ari kudu gelut mah sukamonyang hareupan para pamilon. Atawa jago sayembara nyata ki barusa. Mamang teh sarua jeung bohong jang. Nu aya mah bakal cilaka, bakal benyut, bakal rusak. Ukituna sakumaha biasa we ujang anu bakal nyang hareupanana. Lamun uing anu nyang hareupanna mah atuh lamun dina meunangna oge. Eta nyiratna Antika hadiahna kudu milik uing atuh mang. Ih teu bisa jang, teu bisa. Kapan urang teh keur nyamur? Mang teh salaku jago. Ujang teh mangrupakeun sanjatana mang. Loba anu geus arapaleun jang. Kapan ujang teh monyet kukutan mang anu sok dipake buburak bangsat, dipake ngawarah jalma jahat. Tah lamun engke oge dina acara sayembara, mang mah arek nyogorogeun ujang. Sok sanajan jika nyawe mang teh bakal naik kana luhur panggung. Tapi engke dina nyang hareupan eta musuhna mah nyata ujang bae kitu tah. Atuh ari kitu mah uing anu capekna mang anu geunahna ke bisa ngawin eta nyiratna Antika anu cenah geulis. Ih ari si ujangnya keun bae atuh jang, keun bae. Itung-itung mere jodoh ka mang. Na teu meunang mang menangkeun jodoh anu geulis. Bari jeung mang teh bakal kasohor lantaran jago anu unggul. Malahan maloba jago jeung jawara anu pasti bakal ngaku kana kehebatan mang. Ngaran mang teh bakal ngelebet jang. Ah embung mang ah. Ari uing anu capena mang anu meunangkeun hadiahna. Kapan rugi atuh? Alah jika nama si ujang ge hayang miluan sayembara meureunnya. Da kabita ku hadiahna. Ari uing mah teu kabita teuing ku hadiahna mang. Tapi panasaran ti ku eta sayembarana. Ah ujang ulah sok munafik jang. Saha anu teresep atuh ka nyiratna Antika anu geulis rancunit endah kabina-bina. Pokona mah amprud-amprudan. Pasti ujang ge bakal kabita ngan ujang teh RR alias era. Nyapek bae ari ujang arek miluan sayembara mah mang moal ngan meureunan moal ditarima jang. Lantaran kapan ujang teh ayeuna teh dina wujud monyet jang. Iwa jelema anu bisa miluan acara sayembara mah jang tak kitu. Jadi geus we emang nu ti hareupna. Ujang mah nyaeta anu nyang hareupannakeun hadiahna jak mang. Ah embung mang. Rugi atuh ngeunah di emang. Lamun hadiahna jang uing mah beuk bae mang lah. Tuh kapan kanyahoan ayeuna mah. Ujang teh arek miluan sayembara lantaran kabita ku hadiahna nyata ku nyimas ratna Antika. Geus we ayeuna ke jang engke dina waktuna urang suten we jeung mang. Tah nu penting mah urang teh bakal miluan sayembarakeun mang nu ti hareupna ujang anu gelutna. Tah engke perkara hadiahna mah urang suten we jeung mang lah. Anu meunang eta bakal meunangkeun nyiratna Antika. Ah embung mang. Mang sok licik, sok ngalicikaan. Ih jang moal licik mang moal licik suwer. Pokona mang kayak urang suten jang lah. Masalah hadiahna mah sutenkeun bae. Pokona mah mang bakal miluan sayembara jang penasaran lah. Keun lah. Da ya ujang ieu nu gelutna ieu lah. Tuh kan mamang mang geus arek ngamanfaatkeun uing. Engke teh uing dilicikan tetep we. Uing nu capena mamang anu ngeunahna. Ih moal jang moal. Pokona mah dina waktuna emang bakal daftar jang. Bare arek miluan kana eta acara sayembara. Cek Mang Utun manehna teh keukeuh arek miluan kana eta sayembara. Keun cenah Mang Utun anu ti hareupna mah sok sanajan hari ngagelutna mah bagehan si Jaka Sagara. Basa keur jongjon ngobrol kelutak pantau teh aya nu muka tajalian di Maici anu boga warung geus balik. Mang Utun jeung si Jaka teh laju jarah empeh. Da inggis kanyahoan lamun manehna teh ngobrol jeung si Jaka Sagara. Pasti cenah si mawarung teh bakal leuwasin lantaran monyet teh bet bisa ngomong sagala rupa. Ngan bae ari hipikeun eta si mawarung teh atau Maici kaget. Lantaran bieu teh kadenge suara Mang Utun kawas anu ngobrol sorangan. Da sapiraku cenah aya batur ngobrol nama di imah teh kapan eueuh sasaha deui. Laju wae atuh koloyong asup ke muruka jero imah. Pok tumanya ka Mang Utun. Tadi ku emat teh ka kuping ti luar ujang teh kawas keur ngobrol. Nah ngobrol jeung saha ujang? Ngobrol jeung saha atuh mak piraku? Kuring ngobrol jeung ieu tihang atawa jeung ieu kunyuk? Kuring mah henteu ngobrol henteu ngomong mak.
Meureun eta mah dedengan mah wungkul. Ih, kumaha teh jelas kadenge Ujang teh keur ngobrol. An bae ari kadengena teh hawar-hawar teu pati jelas. Jeung aya sora deui saurang deui nya saha atuh nya. Piraku dedengan emak wungkul mah. Ah, meureun eta mah dedengan wungkul mah. Nu puguh mah bieu teh kuring teh keur ngacabrek da ieu si Lutung ya. Rada baong tak kunyuk teh. Tadi teh ku kuring teh keur dicarekan mah. Nya kunaon kitu Lutung teh Ujang. Ih, ari emak puguh ge rada baong ayeuna teh. Keur beger jigana mah. Rada bandel puguh teh si Lutung teh mah. Ari keur beger mah mau karep sorangan. Da meureun geus meujeunna nya. Saumuran kitu mah Lutung teh. Meujeunna dikawinkeun Ujang. Meujeunna macok. Ari eta Lutung beger makeun we atuh urang pacekeun kumaha. Kabeneran. Jang Rustam bogaeun. Bikangna kitu tah Ujang. Tah nya halus atuh mah ari aya bikangna mah heuh nya heug lah. Engke ku kuring urang pacekeun ya. Ngara teh baong teuing ya kunyuk teh. Kata papanon Lutung teh mani muralang ka Mang Utun. Ari kitu mah pasti jaka sakara teh lada we amak ka Mang Utun. Nah asa ku kabina-bina teuing cenah arek dipacekeun ka kunyuk sagala rupa. Asa ku kabina-bina teuing Mang Utun teh. Kena-kena aing dina wujud kunyuk dina wujud Lutung. Bet disebutkeun keur beger mau karep sorangan da eta meureun manehna hayang nyiratna Antika. Alah, bet aing arek di pacekeun kana kunyuk kana monyet sagala rupa. Awas ya ku aing dikorowot tah. Itu cenah sajroning hatena si Lutung alias si Jaka Sagara teh laju we ngorowot ka Mang Utun. Puguh we atuh Mang Utun teh mani reuwaseun. Nah kunaon sia maneh teh kalah ngorowot? Tiel lima tuh mak. Kapan kasaksian kumaha? Kitu geuning ari keur beger mah si Lutung teh. Nyai mah kudu sagancang dipacekeun mah. Aya enak kunaon Lutung teh nya kapan sabager-bager. Nah jadi galak ngorowot kitu. Ih, ari si emak puguh ge kapan keur bager mah kitu mah. Halik si halik. Sia. Maneh teh sakedeung deui bakal dipacekeun ka kunyuk bikang. Manggeus ya, ulah galak nah ieu teh. Si Lutung teh beuki maceu laju we ngoconan ka Mang Utun. Mang Utun nepikeun ka ti bubur anjat atuh ari si mawarung eta mah hiji teh. Jeung sirikeun we teteh geuningan cenah eta Lutung teh jadi robah pamolahan. Kitu kayaan Mang Utun jeung si Jaka Sagara teh waktu anu rumaku marengan insan anu gumelar di alam pawanangan. Teu karasa lajuna waktu kiwari teh geus ninggang kana mangsana. Geus cunuk kana waktuna sayembara teh geus dimimitian di lembur Ciwaruga. Puguh we atuh eta lembur teh pada ngajugjug pada ngadatangan ti suklakna ti siklukna. Anu jauh cunuk anu anggang datang para jago jeung jawara mangrupakeun pamiluan oge. Geus dararatang we pon kitu deui anu lalajo maning haraleut ka dieu sireum we nyampeurkeun gula maning ngaleut ngabanaleut ngemat nyatang pinang maning ngabru atuh. Da eta atuh pada panasaran hayang lalajo nyaksian lumangsungna eta acara sayembara. Heuleuh mitra, waktosna parantos teu nyakapan sagala urang tuna jejara carita Jaka Sagara si anak laut dugi kadi urang teraskeun dina seri anu salajengna. Manganuhunkeun tina sadaya perhatosanana hapunten tina sadaya kakiranganana. Mang saheulana undur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.